بسم الله الرحمن الرحيم. Baheula Allah nyiptakeun Kanjeng Nabi Adam teh di surga. Jadilah Kanjeng Nabi Adam penghuni surga. Memeh Kanjeng Nabi Adam diciptakeun Allah leuwih ti ulah nyiptakeun malaikat sebagai penghuni surga oge di langit-langit. Di antara nutuhulah diciptakan ku Gusti Allah ialah iblis. Iblis eta ciptaan Allah anu pohara pisan manutna ka Gusti Allah. Tapi ketika Gusti Allah nyiptakeun Kanjeng Nabi Adam, nu kamari dijelaskeun walaqad khalaqnakum tsumma shawwarnakum. Kaula nu agung nyiptakeun Kanjeng Nabi Adam kemudian anjeun teh dipikul di tonggong Kanjeng Nabi Adam dirupa-rupa nu bakal kaluar sesuai izin waktuna. Setelah Kanjeng Nabi Adam diciptakan, dibejakeunlah ka para malaikat. Kemudian Allah merintah, summagunna lil malaikati, cak Allah ka para malaikat. Usjudu li Adam. Hormati Adam. Sujud. Brak. Fasajadu seluruh malaikat sujud menghormati ka Kanjeng Nabi Adam alaihis eueuh nu kaliwat hiji-hiji acan illa iblis. Iblis bakti daek sujud ka Kanjeng Nabi Adam ngabagen lam yakun minasai baget be baget nyaon urang mamana mah bahasa baget. Baget teh bahasa Korea. Baget bae janda mah teh. Terobah dinaikkeun sujud janda mah. Ketika malaikat berakabeh sujud, iblis ngabaget teh naik sujud. Otomatis ditegor ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah, mamana ka anda tasjuda il amartu wae iblis. Naluhalkan ka anjeun ketika kaula nita sujud ka Adam mana teh sujud kunaon. Oh, cek iblis tuan kira-kira bae abdi kudu sujud ka Adam. Kira-kira mah abdi kudu sujud ka Adam kunaon sia? Paraing nita. Gusti ana khairum min panabdi teh leuwih bagus tibatan Adam. Aja nuluhi bagus kudu sujud ka nuluhi anak. Util itu natuh. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Panabi mah diciptakeun tina seuneu, Adam mah tina endut, atuh sapira? Endut aduh. Lempung ke geura ku budak angon pake mamadukan ge. Mbong abdi mah. Setiap kita sujud tenurut ka aing. Mbong. Sujud sia. Mbong. Sebab kaula mah meluhulah diciptakan anak. Masya Allah. Dimimitian ku iblis tedaik ngehormat ka Kanjeng Nabi Adam alaihis. Cek Gusti Allah iblis ari sia tedaik sujud mah ka Adam. Fah bifok minna. Turun sia. Fama yakunu laka anta takabbara fiha. Layak kepada surga dicicikan ku jelema nu sombong model maneh. Aing moal nyicingkeun jelema sombong di surga teu pantes layak turun sia. Tahus innaka minas sagir. Turun sia termasuk anjeun teh jelema nu iula. Cek iblis gola basur Gusti abdi diusir di surga Gusti kita turun.
mana meureun abdi bakal turun naik. Ternyata begitu diturunkan iblis ku Gusti Allah teh horenganan pasna di lautan. Bus. Ngan iblis mana diturunkan teh aya pamun, duta aya pamen ka ka Gusti Allah cak iblis anzirni. Ila yaumi yubasun Gusti tangguhkeun abdi. Engkekeun Gusti ulah dicepetkeun ila yaumi yubasun datang ka poean diharudangkeun manusia. Hartina iblis mohon ka Gusti Allah ulah wae ka dipaehan datang ka timpan kadua. Boh teu kira-kira pantama umur atuh. Ribuan tahun, jutaan tahun. Sarua jeung kieu sadar abdi teh bakal dikanarakakeun lantaran sadar abdi teh embung kudu sujud ka Adam. Tapi hiji bae pamenta abdi daek diturunkeun ti sorga. Menta panjangkeun umur abdi datang ka tupan Kristofil kadua. Apan Gusti Allah teh barang nyiptakeun langit bumi kemudian para malaikat termasuk kanjeng Nabi Adam teh aya hiji malaikat nu ngaran malaikat Israfil. Eta teh ku Gusti Allah teh dititipan songsong. Eta teh titah dicekel ka deui, ieu songsong teh ulah ditiupkeun sambarangan. Ia song-song teh Israfil, lamun kusia ditiup bakal ngagibeg di dunia. Engke kumane tiupkeun tilu kali di akhir zaman ketika aya semaya priwit kade. Lamun memeh aya perintah ulah satiup-tiup amankeun kieu song-song. Mangga Gusti cek malaikat Israfil. Kagedeanana eta songsrong teh 7 lapis langit jeung 7 lapis bumi teh lamun dipuatkeun di huluna eta teh masih logor keneh. Ambut teh sinyeun songsrong mun gede-gede teh. Hese caritakeunana. Hese caritakeunana. Kada engke tiupkeun di akhir pertama. Tiupan pertama poe kabeh manusia. Tiupan kedua, tiupan kedua harudang manusia kabeh. Nu dipenta ku sakadang iblis, anzirni ila yaumi yubasun. Abdi dagokeun ku Gusti, tangguhkeun ulah dipaehan. Datang ka ila, ila yaumi yubasun, datang ka poe manusia harudang, bangkit deui harudang. Atuh berarti iblis lambung pae. Gak pamenta dengan apa datang ke manusia ya dihudang ke deui. Ai siapa ya tante? Mumpung baiknya. Numantak dijawab ku Gusti Allah gol. Innaka minal munzirin. Cek Gusti Allah ari kitu kahayang siam iblis. Kuaing sia termasuk anu diijab. Oh, kuaing diakhirkan sia ngan diakhirkan ana ila yaumil waqtil ma'lum datang ka waktu tiupan pertama tetep jana ge ka bawa pae aya ditangguhkeun mah tetep ditangguhkeun ngan pamentana saeutika hayang iblis mah datang ka tiupan nu kadua ketika manusia dihararudangkeun ari ku Gusti Allah dijawabna datang ka tiupan pertama bae supaya ngarasakeun modar sia ge sarua bae pae di tiupan pertama sarua iblis. Maka iblis teh sebenarnya mah ketika ndek ditiup songsrong ku malaikat Israfil nu pertama sujudnya lagi. Ceuriknya na. Iblis teh kapan raja jin, raja setan. Nyana teh ceurik langsung berat sujud. Eta setan-setan iblis-iblis kuntilanak bangsa kamang-mang. Oh, bemonon, bemonon. Daratang ka raja na. Tuan raja kulaon ieu poe ieu ku ngalengis ceurik. Ku sujud, ku caimataan, biasana mah jalain kieu. Biasana mah timbul perintah-perintah.
laksanakan supaya marabok tuh di kupa di sita supaya jalanina tuh duit itu tuh di mana tuh di jati di mana kara tuh paratisia nyaho sia nelayan paratisia ini jatuh nyaho ngisinkan di jati nelayan di Tangerang naon karangarana tuh saya nyaho deh wah ya kan ya udah ngara rajin nyaho kanu gitu heran ya Masya Allah di Jakarta teh naon karapun nyaho deh aduh ampun ayah bahan bebarengan di gaji pendingnya nah ya ya Allah ya kari dah jadi gudang sadar ya teh nyaho cek iblis kunaon tuan raja aing geus nyaho Israfil geus saya perintah ti Gusti Allah titah niup ku hari panaing paeh termasuk sia cedegeun paeh panaing mah engke bakal ka neraka termasuk sia aju urang mah pandina neraka teh terus-terusan moal diangkat deui ieu nu aing jadi sedih teh nu mantak aing mah deuk iman ka Gusti Allah maca dua kalimat syahadat cara didinya iblis asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah nyana iman nyana ngan panon poe geus timbul ti kulon tutup pintu sigotaka geus jalan jang iman lantaran tanda tutup pintu tobat adalah panon poe timbulna lain di wetan tapi di kulon sujud iblisnya ketika panon poe di kulon kiamat jadi neraka ingin syahadat jana cak seluruh malaikat tidak ada syahadat hari ini woi aduh bagi galengis ya iblis bagi galengis aduh cerik datang ke meratan lagi iblis datang ke cai mata nanti getih iblisnya ku hayang diterima tobatna. Cak Jibril enak aya lu. Dulu atuh kalau mau tobat dan sekarang we tidak ada jalan bagimu atuh enak aya lu. Pasti malaikat Jibril tas di kampung Melayu kajeng kokong. Aduh. Waduh. Malaikat Mikail nih, malaikat Mikail datang ke wali ke kaeta iblis. Wei. Aja mengkonon dia. Aduh. Tas dibau kajian kukuan. Diseng-serikan ke seluruh malaikat iblis cucung kelan tadi seng-serikan. Ditonton. Tahetangke. Yuma kakarak paminta. Anzirni ila yaumi yub'asu. Abis siap turun di sorga. Tapi abis tangguhkan datang ke kehidupan kedua. Cik Gusti Allah innaka minal mundzirin. Dipanjangkan umur siap datang ke kehidupan pertama. Tadab siap minupai cik Gusti Allah. Gula fabima waitani laqaudan nasyatakal mustaqim. Cek iblis teh anu mantak kula hayang ditangguhkeun datang kang ke eueuh deui abdi teh da sadar bahwa engke teh abdi bakal ka neraka ngan hayu kudu gegeleuncengan abdi hungkul jeung anak buah abdi di neraka mapan manya anu mantak abdi pamenta dipanjangkeun umur sote fabima agwaitani demi nyasarkan anak tuan ke abdi kusadumeh abdi embung sujud kemudian abdi diusir ulah samatkan ni ayah cak iblis lah kau darah syurotokal mustaqim abdi niscaya yakin pasti bakal ciri-ciri di jalan-jalan lurus anu menuju ke Gusti di jalan-jalan Islam anu bakal nyampaikan ke sorga bakal kapal ijen Gusti abdi di dia dekari cengjeng anak buah abdi sumpah na model kitu iblis oh Gusti Allah kumaha ya Allah summa latiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim
وعن أيمانهم وعن شمائلهم. Cek iblis teh kaula teh deuk ngagoda anak-anak Adam di jalan anu lurus menuju Tuhan yakni di agama Islam, supaya ulah cicing teguh di agama Islam. Nah, kaula bakal ngadatangan ka anak-anak Adam teh tanggung mimbai ni ID bial kedua wa min khalqin tukang hello wa an aimani satu obat wa an sabai kenca saidera kukula dek didatangan lain lalagaan iblis teh pokona mah wala tasil wa saum sakirit. Tuhan ngomong-ngomong ke jelem maka manusia ke anak Adam imban ke Tuhan mohon goda aku kaula ambo eta iblis lain lalaga masya Allah nombantat iblis dia datang ke orang teh lain lalaga mimiti diharap kedua di tukang nomor katilu nanti katuh nomor kaopat nanti kenca jadi urang makuari di ider-ider ku panggoda iblis jas sumpahnya nak la aqaudanna sirotokal mustaqim la aqaudanna lahum sirotokal mustaqim sumpahnya pokoknya maka ulami mitilah tianahum mimbaini aidihim babi tiadek datang ke harit pun manehan anak. Naon ta tugas jana ngagoda manusia diharap. Diharap teh subuhatul mabniyah ala tasbih jalirukeun tentang agama-agama. Anu bakal menembus ka hareup ka akhirat. Aidihim teh harap, harap teh nu bakal ku urang ka sorang yana akhirat. Geus agama ku nyana disaliru-salirukeun jol bae iblis datang. Siatea cicing di agama nucan karuhan Juned. Cak iblis. Siasok ngadengekeun kiai, kiai ge teu nyahun. Jaing nuleuwiti heula hirup mah panaing mah kungsi di sorga baheula. Nyaho naraka nyaho sorga. Aing mah teu cangcaya deui sia sing hade tuh. Nu bener mah tu agama nanu itu sia mah nyembah ka pangeran-pangeran teh teu kadeuleu. Manyanu teka dele kudu disembah-sembah ulah disembah atuh eta mah pangeran mah jadi teka dele sia sok Allah Allah aneh leuwih nyaok aing tibatan siak Allah mah maningan anu ngawujud bae tuh aya Isa eta nu kade tuh Maryam mulai bimbang apa iya ya cek jara ulah sok bimbang geus maning asup Kristen bae. Kabeneran di negara urang mah pamarentahan lagi jalain pamarentahan Islam mun sakira-kira diridoan ku Allah mah pamarentahan urang jadi DPR-na loba kiai loba ustad atuh pamarentah polisi loba kiai loba ustad abri kitu kene ja presiden lagi nu kamari mah atuh pan bagus agamana ka karakuari bae rada di tapi eta ge pan Islam kene nu sabenerna mah ye atuh de kumaha tah lamun bener mah Islam bener atau Islam teh mun bener pasti kabeh berjuang jang Islam kudu teu berjuang nak berarti Islam teh henteu bener nu bener wae tetep Kristen geus maning asup Kristen bae kos kitu iblis lamun urang aya tolos ya iblis aing mah tetep bae syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah oh sia tetep syahadat aya keneh geus ulah sok asup Kristen wae sok Yahudi tamat agama teu beres tamah maning LDII turun iblis etik turun LDII mah dipilihan ayat-ayat Quran teh anu masih kena efisien pake nu teu efisien teu pake ulah dipake jang naon Quran dibabaca aing teu dipake mah ta ieu anu masih kena efisien ieu ayat-ayatna ieu disaku diakurkeun jeung kaayaan zaman nah ieu LDII goblok sia iblis asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah aja teu daek saya ka LDII teu daek aing mah kaayaan kos kitu mah persis turun nyana turun terus mama dia geus tuh kalau mah usoli segala kunut segala Allahu akbar Allahu maha uninga geus bahkan ka ditu mah geus teu kudu salat lantaran di ditu nabi aya bakal ka surga mah sanajan teu surga bae
sorat baiknya bakal kana raka mah karena kudu salat dasar ajang kiai geus ya tulisan ada di dituna bakal kana raka mah nyana kiai ge kana raka bae sia sanajan mabok sanajan judi sanajan zina si emba dikekelek ku sia hayu bakal ka sorga geus sorga geus bebaskeun penting syahadat mah geus atawa zikir zikir bae geus la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah teh kudu salat cara di perumahan-perumahan loba ku anu zikir teh kudu salat. Capek cara salat memaling zikir dalilna wala zikrullahi akbar tuh cak aing ge eta bae geus ulah hese-hese capek segala sok kudu subuh puyeng sia ka iblis lamun kurang ka deuleu iblis sia kuai dikakam sia kuai mun ka deuleu kurang dikieu-kieu cak iblis atuh sia gelut sia nu eleh cak iblis jadi mah gagah pa. Tapi tetap baik orang can gelut bapak can ngenahin, benar tuh? Can gelut bapak can ngenahin, haing-haing gelut jeng sia. Ya kurang nyana iblis kadang ngekin, jauh tapi uci ngomong kenahin. Aduh, iyalah. Jadikah hiji iblis sumbalatian lahum min baini aidib kaharap, kaharap te akhirat. Nah, agama. Digusar, mun teu ngaji teu masantren, naudzubillah min dzalik. Janjina iblis la aqudanna lahum syiratal mustaqim. Ai leut datang ka agama. Dan disalirukan ku aing si agama. Kena asup Kristen, kena asup Yahudi, kena asup Protestan, kena asup Katolik, atau belah dituna, belah dieuna. Kena asup kitu Hindu, Buddha, biarieuna deui. Ulah kena asup ahli sunnah wal jamaah. Bukan terus baik, terin-terin makanin terus baiknya nama terin-terin. Sing hade, jang diri orang mentak jatidu imanakum bila ilaha il. Lo perbaui cekanjin Nabi iman mana. Dengan perbanyak baca la ilaha il. Lallah mentak minimal mentak sholat baca tilu kali. Komo kaditu nama sabaraha sesuai jeng aturan anak. Tilu kali lo baca, lantaran iblis ia datang. Wah, kira-kira la'atiyannahum min baini aidi diharap soal agama, soal hukum-hukum. Nyana kiuci, haramkan kredit, angel siapa boga. Atu kieu bae sih cek iblis teh, ulah dulu soal kreditan anak manfaatna. Sia bisa silaturahim, sia bisa ziarah ke Banten, ke dulur-dulur, ndek dagang bisa pake dagang, ngaji poe minggu sia bisa, maning kredit baik, kredit baik, aing nu tanggung jawab cak iblis. Ora sok sieun-sieun. Tuh, dele, tatangga sia geus boga tuh babaturan sia. Sia. Sakieu babarina dibuka di unggal nagara di Indonesia kamari 3 juta kemudian turun di 1,5 juta turun di 1 juta turun 500 kuari basal KTP bae bener kan tuh ngabenerkeun geus ieu mah emang osok ieu horeng anak buah iblis diareup jada geus puguh soal agama pokok soal puru-puruna anu kira-kira bakal nyalametkeun ka urang dipengkol-pengkolkeun ku nyana. Sia ngajual tanah kan cak iblis. Di mana? Di Kendal, berduit sat. Beubeunangan sia. Aya 300 juta mah. Eta kan duit mah amis. Sanggeus aku sia dibabagikeun dulur-dulur sia supaya ngasaan padahal mah teu dibabagikeun geu masalah ngan sia mah bagir bae. Kuarikan nya sata 200 juta. Depositokeun. Eta teh hiji pengamanan nomor kedua sia bisa nyokotan taina. Eta sia tibungana doang dahar sadaekna 200 juta jang sia jeung anak pamajikan bisa nyakolakeun anak dan lain sebagainya bari utuh. Eta teh geus ulah sok gadenge ka kiai atuh kiai mah penting ngarasakeun sia kana senangna mah. Atuh sapira kiai ngocoprak doang. Teu ulah pati didegekeun kiai-kiai di akhir zaman mah. Ngis bandingan tutur kena deposito di bank mana nyana kan ngunahin jasa siatikan nyokotan duitna bungana itu mah urusan haram gitu kena cek kiai bohong bisa aing ngeluh nyaho ye pan aing mah iblis oh bahwa di sorga ayung ke bebarengan yang aing
aja juga bari ngerenung baik ieu di tempat sarat oge nya atuh cakana nang lu kumaha deui ieu ya duit mah lamun dipake beak balik kendaraan nah jadi beak teh maning di deposito keun nya ngobrol jeung juring. Jadi ada yang kerogen pemajikan neng neng kade neng ayang neng kade dia ukur ada iya ayang angin seger neng naon iya makanya ke musyawarah orang rumah tangga supaya ngarari rahim kabehan atuh ayang mengenai naon kak kira-kira lamun iya duit kan kurang namun dipakai gak bangun iya mau beli kendaraan sakit cip ya juga ya kue bener kak iya lamun di depositokin kurang tak lamun 200 juta berarti kan per bulan teh ya tina 10% 100 juta 200 juta 20% berarti orang menang nah geus berasa berata 20% tina 200 juta seberata lu langsung bobohan sih ya tuh kan orang katakan wudhu geus ngindahin jasa geus nikmat tak orang nyokotan etan apa ya pake dahar pake nyokolakan anak dan sebagainya kadang-kadang mengkurang tadi cokotan kami sekaligus ke genep bulan karena cokot bisa ngalahel heka akur takos gitu kak. Aku ditiupan gue bilang akur kan aku. Jol be anak naya non mai kerduaan be. Ya kadai ini saya dia ke musyawarah ya yang setan-setan ni. Hatu dijauh kene anak dah. Satu tujuan be ngaran kolot mas ya. Lamun tadi satu tujuan kan ngaran lagi kolot. Sia lamun kolot hajunya ngajang hilek kasih sia mal ke sorga. Ini setelah urusan kolot sih emang di satu juga di kumata, di kumaha, setung-tung kolot ayah kena sih emang satu juga nya. Oke guys, datang. Eh naon emang mah, ya kadeh ya sih adik dirinya. Mana adik siap, itu ayah, gerokan kadeh. Taruh, ditiupan. Ya, yeah, abah siap pun moga atas esa, babagi-babagi-bagi jengkurang kabehan, ayah 200 juta deh, jadi itu di kumah-kumah ngebeak. Iya mana di depositokan, mana di cokot bungana bukan. Atau ayah emak satu juga mah jeng apa, kalau masa pira anak. Itu anak mendeku banget deh itu upaya ngesukulah mah pokoknya mah asal menang ridho abah mah aja mah nges kan gitu cak iblis deh eta anak nomor hiji eta hebat eta kos gitu eta bu tamah menang hidayah tamah anak sial iblis setuju diteng cokotan bae bunga anak masya Allah. Teu pernah ngadengekeun ka kiai, teu pernah ngadengeng geus ulah didengekeun kiai mah ja urang nu ngarasakeun ngeunah mah. Tah ieu keur carita kikituanana padahal mamalana deuleukeun asal teu akur jeung syara jeung Al-Qur'an deuleukeun. Heh, ieu minaidihim ye. Huduh, ti mimiti agamana datang ka syariat-syariatna wah lain lalagan. Eh, terus-terusan digoda ieu iblis ti arah hareup. Masya Allah. Wa min khulfihim. Nomor kedua iblis bakal datang dengan sumpah nala qaudan nalaum syiratokal mustaqim. Datang tiara tukang iblis teh ieu tukang mah kapan nungges kuari kapan ieu tukang wareu ba akhirat berarti tukang mah dunia. Berarti nyaninanya manehanana ngagoda urusan-urusan dunia. Mulai berurusan tentang dunia digoda ku setan. Mumpung aya kesempatan digawe di pabrik. Eta kan sia lamun pulang teh sok aya beusi tah. Lumayan. Iya, itu tuh pun kanyawan. Atuh siap kerjasama. Eh, sorangan bayi matu. Mau beres, kerjasama. Si aja yang babaturan si opatan lah. Itu satpam. Satpam ngetempel, musia. Itu mulai lu terapi. Ayo orang musyawarah mah. Tapi musyawarah, lobby. Ayo bisa lobby. Mumpung di pabrikin siap kan 10, 20 kali. Kali itu nama 10 palingnya 12 tahun, 15 tahun. Irin siap. Ini satu gaji dia kan seetik. Tapi lamun ayah kos gituan. Itu mampan haram. Cerita haram. Atau santri. Ustadz, kiai. Itu cerita haram. Ayo udah di pabrik. Suur haram. Perlu ngeduit. Baeng. Bersin teh ayang tuh budak teh.
nya itu sok ya. Mulai towe babaturanana Jepri babarengan bae atuh masalah ini ngan di dua deui hay ku masalah satu urang mah sapira tiluan dong bere rokok mun menang ku polisi nah anu osok ka dieu teh papan babaturan aing bere Samsung tanggung jawab aing sama polisi kos kitu ieu lah nya ge sarua ka aing sok nantang buang bensin segala naon. Balak menyanat di tengah jaga. Emang daikan polisi. Yo, emang polisi zaman baheula. Polisi kuari batu pemalingan kami. Mas Ayu. Kerja sama. Ita iblis teh kos itu. Saya mumpung digawe kuari jadi bupati. Mumpung jadi gubernur. Presiden dana haji teh sabaraha triliun karena eta kan gede jasa anu boga eta mah di zaman Pak Harto dikondisikan sejuta malah kebelah di zaman 2 juta terkumpul sekian triliun haju ngumpul batur mendek nyagal nyeun anu lah tama di Indonesia mah geus geus tama keputusan nanti raja tama geus mendingan babagi bae sulah aya naon-naon. Pajak teh kapan saya Indonesia setahun teh teteh 1.200 triliun pajak. Nggih, sabar. Asalnya obae, iba bagi bae. Pokona pencetan rakyat. Hayu geus mah pamungkeun. Ari eta cenah pripot-pripot atuh gagajeun urang Amerika geja. Lah rakyat pajak tinjauan naon ieu? Lain kitu. Lamun kieu mah dibawa dicokot aja diolah di urang aja asup pajakna ka Indonesia kan langsung ngongkos kitu sama litik sama urusan anak geus gajian dibawa produksi kan nu penting urang kan di kerajaan ieu kan dibarere geus urang geus sarua diberes kana tah geus mangpang meungpeung bae bensin taekeun bensin setan. Ayo guys korupsi tiupan setan beres. Timimiti nomor satu kakak PK nage atau kebagian bohong KPK bebeneran mainnya KPK bebeneran ngan atut don jeng wawan ayo sejena jadi tararang kepan kumaha sih araraneh aing mah KPK model mana. Mun masih kena KPK beki dahar pasti nyana gesarua bae. Ko ngan atut doang jeung wawan. Nu sejen emang teu korupsi kitu. Kok teu ditangkep sih? Berarti kan aya mae. Kok anu ditangkep teh ti Golkar? Kok nu ditangkep teh ti Demokrat? Kok PDI nu ditangkep hiji-hiji acan sih? Berarti kan aya unsur di jerona. Emang aing teh nyape. Mulai ke arah politik ya panas ya. Juring panas juring ya. Siapa teh nyawana naon atut lawan atut adalah dipuhun atut oh di Demokrat sieta di PKB sieta di Petilu sieta lantaran etalah nu bakal ngadukung ka ditu aya eueuh sih di PDI nu ditangkep tidak ada kok bisa kos gitu sih. KPK model mana ya kos gitu. Pas gitulah, nah, mulai tah berarti orang. Oh. Anu lompat kali itu kok ditangkap lu anu. Permainan. Kabeh itu lepas di permainan. Tuh, ayo mang bang. Datang ke camat, datang ke lurah. Di kelurahan aya uang naon darah? Menyaing kene bae. Sia ngomong atuh. Aduh kudu dajang jembatan, jang gorong-gorong. Jangan ulah, tilep terus. Buh, kos du moal pae iblis. Mulai tah, eta carita maling. Eta baik di pemerintahan atau di organisasi geus teu kudu dicaritakeun lah boro-boro organisasi lain, organisasi NU geus teu alalecreg.
komo organisasi-organisasi nu lain mah kemudian kuari perorangan anak keluar di masjid asup maka sendal jepit keluar maka sendal kulit lah sarwa tekna iya cakin ada setakan iblis dunia wa min kholfihim dah iya bisikan iblis tak itu cak iblis dia asa aing masa bulan can dibuka-buka tu koropak masjid asana gede kajen kukumah aja nges ya peting didinya nyalimpet bantaku naon siapkan obeng siapkan mangsa tang dan lain sebagainya lah itu mah tuh siakan masyarakat di dia itu ge duit masyarakat di lah tuh kesuruh masalah nu masyarakat kembali ke masyarakat itu dari masyarakat untuk masyarakat kembali ke masyarakat tal dalil nah dari demokrasi kan kos gitu itu sih ya bagian masyarakat itu nggak sebaiknya kok itu masalah ya seperti gula hese ngan cara nak ya sih ya kekedengan ulah wakan kanyawan kubatur idinya kengis tetap penting gula didinya buka keluar kengis beres asup gede kadinya bila perlu kunci dari kusia atau lamun hayang bagus kunci teh nyun babari lah kuarima geus teman eta mah pokona mah rahasia kos kitu mah nya mun aya nu neuleu moal aing nu ngamankeun cak iblis moal geus tet cokot bawa asup gede kadinya horeng DKM na sial DKM maling duit DKM eta di Lampung asli nama urang Pasar Kemis. Aduh, geus macam-macam geus bisikan-bisikan setan teh. Hah. Kuari urusanana bisikan setan teh min khalfihim tentang sedekah. Nyana geus sugih kuari boti pemerintahan, bo usahawan, bo tani, bo bisnis dan lain sebagainya. Di lembur aya nu ngabangun masjid, dikerahkeun RT titangider. Anu make di saurangna 2.000 saurangna 10.000 aya anu saimkana bae boh kumaha hasil musyawarah mulai RT datang waalaikumsalam cak iblis teh susah sia susah sia nu dagang sia nu tani sakitu hesena sapira harga karung hiji karung sapira sabaraha meunangna aju ku sia dikumpul-kumpul pan can kabeli tanah can kabeli mobil ku ari aya nu menta sirakah deui asana susah sia kajen ku kumaha ge ulah kajen ku kumaha geus kabaturkeun bae maning kieu bae bahasana nu ngeunaheun poe ieu mah heula persaben bae ka sugan minggu hareup kitu bae sih engke minggu hareup datang deui ka sugan minggu hareup deui engke lamun datang deui ka sugan minggu hareup deui ka ge galedek datang geus sia setan bisa adas pas bulan Ramadan dek zakat mal zakat lah geus fitrah bae 3 liter setengah nama ulah henteu tamat cak iblis teh aja aya ieu ngan aya kudu zakat mal mah puluhan juta tuh ulah yeuh atuh duit urang nu nyangan urang adapun eta kiai nyebut segala zakat mal lah tuh ulah sok didengekeun komo kiai nu hayang mah ulah didengekeun geus tapa kos kitu mah ge kumaha di akhirat bae hitung-hitungan anak ieu misalnya orang tengah zakat atau jasa sholat kurang bagus kan baik kabriku sholat gitu baik sih orang ya orang atau puasa kosok lah atau sepirangan ulang tengah zakat capek jangan duitnya capek jasa beher jangan duit makanya orang ngeboga batur ngeunah pakir miskin lah bohong pakir ujian anak orang lamun lobang ngeulakeun zakat kok bersedekah ulah gitu aja kebajikan anak Kak Haji apa lain nek di keluarkan zakat nak nek sih ajun terjadi tanon kayak kadela jadi dia ukala dirinya ta iban orang keluarkan zakat tentu 30 juta yang masyarakat misbagian bisa kia kurang ku alamun kia baik jadi mah duit orang atau gak zakat kuma orang 10 juta baik lah orang 20 juta mah itu sama cekalan baik ya tuh tenanon kuma Kak Haji baik tamana dibalikeun ka kongkorong dibalikeun ka gagelang teh nya kajinya teh tama atuh pan aya bahasa dunia mata talang raga eta iblis poar aja sih iblis atuh geus 10 juta kitu geus gede aja batur aja anu sedekah 10 juta geus 10 juta geus malah 10 juta ge 5 juta bae
Eta tah iblis takos kitu tah, masya Allah. Yaiduhumul fakro, ngajanjikan pakir loba sodakoh loba ngazakat pakir, ngesulah, ulah ngesulah. Oh, eta wamin kolpim ditukangnya na urusan urusan dunia, nyana tah paling itu cokot itu hajar itu, ah ngesulah sian kana naon. Eta iblis. Ketika saya kau ulah, nu urang, iya nu urang, itu nu urang, manya, nu urang, kudu dibikinan ka batur, batur bae, urang mah urang bae, etalah iblis, iyalah, summala atian naum, baini aidihim wa min khalfihim, masya Allah, limit jasa, ih, pohara. Wan datang ngagoda ka urang anu keur meujehna urang aya di jero agama Islam anu lurus hayang kapangih jeung Allah urang teh aya nu kapangih di dunia kene seperti para aulia Allah hayang ke bae kapangihna di surga kapangih ku aul jeung Allah malain kapangih buleungkeukan lantaran Allah malain di luhur di handap di kulon di wetan lain Gusti Allah mah anu nyiptakeunana ngan setiap ia ciptaanana aya nu nyiptakeunana di dunya digali aya perasaan kadeuleu Allah teh kadeuleu Allah teh maksudna lain kumata ieu tapi kumata hate nu mantek cek Sayidina Ali teh kira-kira bahasa Sayidina Ali mah kulama lam abud robban lam aroh embung kaula mah ngaibadahan pangeran nu teu kadeuleu ku kaula lain lalagaan Sayidina Ali mah lamun kula can bisa ngadeuleu ka pangeran moal daek ibadah. Jadi geus deuleuh Sayidina Ali mah nu mantek ketika di pedang teu karasa lantaran keur babarengan jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala nu mantek nyana konsepna hayang deuleuh Gusti Allah teh eta adalah tu pepegatan jeung dunia adunya jipah. Dunia eta adalah bangke, lieu teu beda jeung bangke. Sajelema nu neangan bangke berarti eta adalah anjing. Geus tolak tukis salasan. Aing tolak tilu kasihan dunia hayang seutik-eutika acan moal dirujuk deui sia ku aing. Mantak begitu eta kadeuleu Allah. Anta budallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarak. Maneh ibadah ka Allah seakan neuleuh ka Allah. Mun teu bisa neuleuh ka Allah seakan dideuleukeun ku Gusti Allah. Tah Sayidina Ali mah lam a'bud rabban lam aroh. Teu hayang aing mah ibadah ka pangeran teu kadeuleuh pangeranna. Kadeuleuh berarti ku Sayidina Ali. Ulah ditanyakeun Kangjeng Nabi, ulah ditanyakeun Sina Abu Bakar, ulah ditanyakeun Sina Utsman, Sina Umar, Sidina Ali neuleuh ka pangeran. Kumaha? Atuh tamater rarasaan hese atuh ka urang bobogohan bae jelema nama di Bandung tapi hunungna ka deuleuh bae. Ngalamun bae kieu ka haji. Bawa ngahaneng bae kulaha sih kos kebo. Ada alajara tas kenalan di Bandung. Di luhur bibirna aya hunungan teh kadeuleuh we wudu masyaallah tah eta bisa kadeuleuh kos kitu kana aya tali cinta waduh tidak terhalangi oleh tol oleh gunung oleh lautan wow lautan yang dalam akan kuseberang gunung yang tinggi akan kudaki wah wow. Hutan yang lebat akan kuarungi kajeng teh ini kerkeb ku macan ge kira-kira tau oma irama bawa pohara jasa tak itu kebayang gak ya ciptaan Allah kat langit ciptaan Allah katutesina bumi ciptaan Allah katutesina urang ciptaan Allah haju kuari dijian seperti koskiet kok terasa sih diciptakan ku Gusti Allah digali ya sehingga kerasa ayana Allah kadili perasaan. Kos kitulah nu mantak iblis datang wa an aymanin belah katu naon ieu belah katu teh at-targhib fi tarkil ma'murat nyana ki we iblis med je ka mana deuk salat salat ka mana ka masjid deuk naon berjamaah kan ngora kene ngora kene masa sih kudu berjamaah salat sarua baja pangeran mah lain di masjid di imah aya di musala aya
atuh si ayah yang kusuma mendingan di kamar sorangan. Lantaran atuh di masjid bahkan lo baju lemah ria sia kajen kukumah ge. Aing sih ngan sakadal nganasehatan gak sia. Wah hebatnya sete iblis. Daripada sholat di masjid siap berjamaah ayah riaan, mendingan di kamar sorangan dele para wali. Sholat sorangan bila perlu di gunung. Sorangan, nges tekudu ke masjid-masjid. Hanya, yuhuuu. Cak iblis itu sorangan. Ya tuh, mulai turun. Sholat, nenek. Sholat siap sorangan kan di kamar. Tuh, nunelekan tekudu ayah sunahan. Tuh, sasahayu. Sholat sorangan bae parduna bae. Yeuh nu neuleuh nu naon teu nyaon sasama. Pamajikan sia kitu nyaho. Geus bae sorangan. Sholat sorangan. Bajuna ulah nu eta. Sholat sorangan mah tu Allah Maha Uninga ieu nu penting mah kadeuli ulah kadeuli aurat itu nu rinso pake rinso. Pake kaos rinso. Sholat sorangan. Allah. Cak setan deui salat sorangan ulek ulah ngelangel teu si cepet ya urun leuleu ieu. Geus sia sargep ieu. Ku ari mah samping atuh siap samping abri. Sia kaos rinso. Geus cepet bae geus teu kudu atumaninan penting masalah Allah mah mauninga. Penting salat sia ku salat bae geus hebatnya siap ustaz lain kiai lain. Atuh geus bae geus jemping-jempingkeun salat. Caknya nama trial meren. Masya Allah Karim. Yelah tergipi terkil makmurot. Ngara resep dina ninggal kenu diperintah. Gas. Tak. Lamun orang maksa bae. Siar. Iwa berjamaah. Oke senanon. Setan mau ke situ. Ayo guys berjamaah. Kan siah yang kalem. Yang kalem bahwa siatnya berjamaah. Jadi siapa pan pemuda hebat pan, mun pemuda teh mun tokoh-tokoh hebat pan. Abe jelema ngomong, deui jelema di dieu mah iwal ti nyana berjamaahna getol jasa. Tah supaya kitu. Bener na setan. Urang daek digoda bae, urang teu daek digoda keneh bae. Moal leureun. Terus bae setan mah terus bae. Masyaallah. Ieu teh ngan ieu deuk muludan. Aju atuh pan ieu ngagungkeun agama Allah. Ngagungkeun agama Allah mah lain muludan doang. Aya kene rajaban, aya kene haolan, aya kene mas geus teu kudu ku ari bae. Sia mah atuh mere aku bae hiji balangkeun apa ka ditu. Geus hadir geus teu kudu, sia mah atuh pantoko mah nya muludan di musala kudu hadir. Kelas sia mah tuh kuduna di Al Istiqlal. Oh, Istiqlal. Asa da kaplangkop atuh budak asa. Kelas sia mah teu pantes sia mah toko mah nya kudu ngiri musola anu lah palingnya 100-200 pan siapa boh atau mantan DPR pan siapa mantan DPR betul layak hadiran di nukos gitu pan biasanya gejeng berdasi bergengsi atuh ulah nukos gitu mah nges ah tekudu tak iya setan teko sekarang itu tuh di kemana sih Juma deh kunaon isu kene amat emang wali atung kera double siapa aku semacam-macam baik terjadi digodaku setan terjadi ya Allah ada kelupang jam 10 kuat merode pas jam 11 bagian santri kiai jam 11 sama aku segitu mah oke baik ngesiap-siap iya setengah jam di cek setan teh tuh lega kene di masjid deh oke baik kurang 10 malah nupas mapas azan. Bisa ada setan. Kabeladi itu napas urang di jalan kene enggak ada yang azan. Allahu akbar Allahu akbar. Tuh kan geus azan. Isin sia datang. Mani balik deui. Masyaallah, masyaallah. Setan antar gipitar ke mamorot. Sakatuhu tablah katuhu ta setan kos kitu. Mantak urang lamun isuk-isuk kudu kikian. Sial goblok sia setan. Ha ha ha. Cek pemajikan nanaon tak aja aing ka setan goblok jarek geus bari geus ditinju disisir geus sah geus beres kabeh kopi para ye setan ya Allah ya Rabbi pokona mah seluruh nu diperintahkeun dihalangan ku setan teh ieu katuh
wan aimanihim. Ndak mau nggak haji, ulah mau nggak haji. Oh, ulah ngorak eneh, enggak baik. Iya pan nungguan lila, komo lila mah, enggak baik. Nus boga duit mah, beli nuples baik. Kuari daftar, kuari berangkat, ente kudu. Lain gitu pak. Nus, aisyah maksama, kudu kira tuh niat mah. Isin kata tangga batur gezari haji siancan, kudu kitu atuh. Setan nasi hatap lohon setan. Cek aing mah cek setan teh daripada munggah haji mah jeung mendingan meuli Avanza. Deh, munggah haji angel. Avanza mah geus ya bisa ka dieu ka ditu engke kapan lamun aya anu nyewa bisa dipake jang ieu teh ka Mekah. Direntalkeun. Yeuh, beuli 3 habek. Rentalkeun ku sia hasilna dipake ka Mekah. Eukeur carita eueuh hasilan ge mobilna dipake ka Mekah. Ih, atuh ngeunaheun jasa. Aing sia tungan sakadar ngagemeng bener kasih abah. Setan deuk ibadah haji ulah. Deuk Jumat ulah. Deuk salat ulah. Net ceuk ka mana? Ngaji poe Minggu ka mana? Ka Cilongok. Ngaji Minggu mah ka Karang Bolong. Deh, tuh si Sarwiti geus ngadadahan bae. Juled. Jukus jadi bonceng make Mio. Beum mantep jasa. Deuh, babaturan sia loba maning ka Karang Bolong. Tuh, hajul sia lamun loba duit batu ka ditu ka Bandung, ka Lembang nyewa hotel di ditu nyol bungalow. Beum mantep jasa tuh di Cipanas di ditu. Jadi ulah disia-siakeun masa muda. Aduh, ge geus kolot mah tah, tah mun geus kolot pantes ge aja ngora keur watu ulah waka. Deuh. Maning. Kembali kan tadi itu sesenangan heula. Jaya tobat iya sebenarnya mah pangeran masa orang bisa tobat geus. Asal bisa tobat atuh geus ngeunaheun jasa emang pangeran kos manusia atuh henteu pangeran mah. Urang ku ari maksiat engke tobat atuh Allah mah mukakeun lawang tobat. Atuh babahari geus sumantek ulah disia-siakeun geus ku ari mah mendingan berangkat bae geus ka ditu. Pake ngaji-ngaji sagala. Caritakeun setan ke ngaji mah. Sial dah setan. Tetap kurang ngaji bae teh mun ngaji bae. Ah itu ulah saya ngaji bae mangan cicingna di handapun teh kalambon. Ulah ka maji sareudang. Kalambon bae dinya ban loba segala tu sate aya, uleg aya, tungis bae dinya. Bungkusan. Ngis bae di dinya tah ngaji mah kitu. Pan aya di luar mah ngarokok ngeunaheun, ngopi ngeunaheun. Geus teh kudu mayar kopi ge geus. Pokona mah kieu bae geus ngadahar 5 ngaku hiji darmaji ngaranna. Aduh, ieu setan belah katuhu teh ngagoda ngararesep titah ninggalkeun anu diparentahkeun ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah titah talabul ilmi ngaji setan ngahalang-halang ulah waka ngaji pan sia mah ngora keneh. Ulah ngaji siama pan siama pejabat banyak ngahiji jeng lain pejabat. Ulah ngaji pan siama mantan pejabat tuh ngaji najeng golongan-golongan para mantan deui. Gih kiai nageh pilihan atuh aing ngaran mantan pejabat manuta tadina di muka. Ngaji na sia ulah sak sambarangan kiai anu ngomong na sangeunana bae ieu haram itu haram ke sia ulah aji kajen kukumaha ge. Geus jadi betul bae siama ngaji najeng para mantan. Bupati aya mantan bupati, polisi mantan polisi, PNS mantan PNS, camat mantan camat, manya mantan camat kudu ngaji babarengan jeung tukang ngawaluku geng si dong. Sial teh jurig. Deuk haji dihalangan, deuk ibadah, deuk salat dihalangan, deuk tahajud ge dihalangan, urang deuk tahajud udang. Cek setan teh kunaon ieu udang, deuk tahajud. Sakumaha kiai? Ege kiai tahajud mah. Enteng mah ngajajal bae sopan tahajud. Capek sia isuk tunduh. Pan siapan boga pagawean isuk ka pabrik teh ka pasar teh. Yeuh. Ai kiai mah pan teu boga pagawean, sabina jeung santri. Jeung santri bae ngaji teh daek henteu eta pagawean kiai. Ai sia mah pan aktif di pasar, di kantor, mun isuk tunduh kun kumaha? Kumaha mun pimpinan nyarekan? Yeuh. Daripada tahajud mendingan CS isuk aman. Gitu. Setan teh geus sok tahajud teh jang kiai jang santri ngukus kitu mah. Ai urang mah pagawe pake geus teu kudu tahajud. Ulah tahajud. Endeuk ibae mah endeuk. Mun endeuk 2 rakaat teh.
Kurang mun maksa tetap diayukeun ku setan mah. Diayukeun dituturkeun bae, gegeran. Ih, geus 2 bae 2. Sampai ayo SD geus. Bila perlu teu kudu ukuluk salam. Ya geus setan. Ya Allah, ya Rabb. Ih, pohara jasa ieulah. Wa an aima nihim ngagoda belah katuhu tarkil makmurat. Seluruh udah diperintah, dihalang-halang, penghalang datang belah katuhu. Summalatiyannahum min baini aidihim wa min khalfihim wa an aimanihim wa an shamailihim. Aing bakal datang ulah sambatkan yaya cek iblis tiap belah kenceun anak Adam ti kencak. Aing bakal didatangan naon dia atargib pipalil maniat garesep dina migawe anu dilarang ku Gusti Allah. Seluruh nu dilarang kunyana diresep-resep. Minuman. Eta mah bibir bintang tahan angin. Lamun minum bir moal asup angin. Iye, jadi urang mah ulah leluhur haram na tapi faedah. Pokoknya bisa dicoba lain hiji lain dua. Orang Amerika mah geus biasa genti lepas asup angin, paling paehnya na. Siang minum bir, aju naik motor teu kudu make kaos, teu kudu makanan dicoba bandingkeun jeung nu nginteu minum bir. Ujianna sia kuat. Bir mah tahan angin. Ieu mah heulanan asal nyobaan bae. Bener aja, jadi kamang paatan anak. Adapun temamun ngena tu, teruskan untuk ngena tu. Ulah imas sakadar nyaho bae. Ulah di akhir zaman haju tenyaho bir bintang rasa nak kumah. Ortodok. Kan ngaran aja bergaul. Saya tiba, saya tiga lah nanti. Minum. Bismillahirrahmanirrahim. Ulah bismillah tu. Banyak minum bir bismillah siapa. Tolol iblis lah goblok. Apa ge sedot itu naon tuh ganja itu ganja masuk mabok tuh mabok ngeunaheun emang pasanganna bir jeung ganja ngerop ta mah kos kitu mah ibarat pariuk mah kekepas kos kitu mah jimbung ah besi mabok ye mabok we ganja ngarasa encan tuh jeung tolol lu kos kitu mah. Si ada dongeng kuah ke babaturan si aik itu bang nges sekali bayi helanan jalan lengan atuh cuma sekali asalnya kok bayi helanan ya masanya ngarana di akhir zaman bergaul zaman modern menya zaman internet itu nyawa ke ganja-ganja acan mumpung ayah bayi kena sedih si ya itu tenan aik ya sih. Oh, kata-kata ai ganja mah kan mal. Kata-kata hasepna ulah kena kaluar tutupan. Sorga. Oh, indah. Ieu sawah ti dieu tanah nu aing kabeh. Waduh. Iya pabrik nuaing kabe. Tunggara lagi mabok. Ayo datang babaturan nggak udah. Aduh, deg milu naik kapal sih aja ngain. Tuh, cak babaturan apa jadi kos kia tuh ya? Aduh, raja asal lo dong kapal. Aduh, isuk bayat tuh lamun kuari mangan kapal doang isuk mapol lo. Wah. Budak beki jero ya budak. Kagak tutupan mah babok sia. Sia. Cak setan teh eta kan babaturan si anu saideologi. Nyana mah keur aya di awang-awang ngomong kitu teh keur ngeuna. Eta teh hasil nginum bir jeung ganja. Atuh bantak naon jabirna aya keneh ganjana aya keneh. Ya, atuh garana ge urang saideologi. Kudangkeun habek penta geus teu dipenta degeng. Geus coba ge. Ayo guys, iya beren urut na, eta, ayah kena setengah deh, eta,
tenggak kap. Benernya juga. Malam Minggu kan ayeuna. Ya geus tek. Ganja. Kumamun aya polisi, bere polisi ye. Polisi. Api-api polisi. Nangkep orangnya lagi ganja. Geus wasieun. Mabok. Pas sudah. Sarwiti. Kadieu. Emang ada kadieu. Asup ka jero kamar. Kunci. Tidak ada siapa-siapa. Buga kutang. Angis ala lecrek setan dah. Terus urusan mangsa permanhiatan, urusan mabok kunyana, digoda urusan zina, urusan maling, pokona nu dilarang-larang. Nah iya, iblis datang belahan kenca. Masya Allah. Bayangkan kurang, sumpah iblis ngekisi di jero agama nu lempeng. Nyahonnya lagi. Bahwa agama nu lempeng, agama nu dipikari doku Gusti Allah. Islam, sebab bahasa lagi tadi. La'audanna lahum siratal mustaqim aya siratal mustaqim nyaonnya na agama di pekakari doku Allah agama Islam berarti nya na ieu kafir angas teu percaya na teu percaya takabur hateul sigama percaya agama nu bener pangeran asli Allah bahasana nya na la'audanna lahum siratal mustaqim pembahasannya nyala konstituta aing de cici ngalang-halang di tempat agama lu lempeng nu bakal datang ke Allah nyahuan berarti Islam teh agama lu bener dipengkol-pengkolkan kunyana Masya Allah sumpahnya na aing bakal datang di seluruh jihad la'atiyannahum min bayni aydihim bihari wa min qalbihim ditukar wa an aymanihim katu wa an syara'ilim dikencak ujian na wala tajidu aksarahum syakirin Gusti moal mangihan ka anak Adam kudu iban setelah ku abdi digoda deukeun coba ge hayang jauh anak Adam di banca nagara ku abdi bakal digoda ujianana moal kapagi nu iman ka Gusti nu iman ka utusan Gusti deuk diacak-acak ku abdi pohara jasa ieu numantak lamun aya jelema nyieun warung pojok iblis teh surak lamun aya jelema nyieun bar iblis teh surak lamun aya jelema nyieun hotel model nelayan di jatinya natea pidato saudara-saudara sekalian tidak ada lagi kehidupan yang paling indah kecuali di hotel kita ini mau masuk hotel dulu ke Jakarta ke Jawa Timur di Bandung tapi sekarang kan ada di daerah kita. Ini adalah telah diizinkan oleh umat sekitarnya, terutama pemerintahan setempat. Dengan demikian kita leluasa masuk ke situ. Jangan diabaikan, mari saudara-saudara, terutama kaum-kaum muda, kita kunjungi nelayan. Tah etate orang pasar kemis, orang terup, sikupa, anu ngabringkan nelayan, ieu adalah kendas sedotan biusan, hidato, juri. Curi kita kos, tah, yeah, setan teh kos gitu, masya Allah karim, katu, kenca, arek tukang, tadi caritakan ku Gusti Allah di luhur jeng di handap, numantak setan teh teu bisa ngagoda di luhur jeng di handap, hiji-hiji na jalan numantak ayah sahabat naros Gusti Rasul, lamun setan datang di berbagai tempat, di berbagai arah. Atu urang kumaha handeuk salamet naka Gusti Allah teh oh cek Kangjeng Nabi Allah teh nyaritakeun belah luhur jeung belah handap nu mantak urang teh ketika urang hayang salamet ngadoa tamprakeun leungeun ka luhurkeun setan moal bisaeun lantaran urang keur munajat ka Gusti Allah hate ka luhurkeun urang keur munajat ka Gusti Allah hartina luhur-luhur anu maha sagala-galana Gusti Allah urang ngadoa teh kudu dikieukeun tah ca Kangjeng Nabi ieu moal aya hahalang ka Gusti Allah nu mantak kula sok ngadoa
Ajak setan begitu kamu ngedoa. Udah mantep. Benar Cina itu nusa. Ajak setan teh agosit. Plek. Doa. Lagi. Nomor kedua handap. Jalan setan ke handap. Mantap tungkul. Dina zikir mah aya aturan-aturan. Ketika orang ndek kopi. Jika tungkul ke handap. Kabeh dikahandapke. Di samping orang netungkul, mata celi kabeh dikahandapkeun. Engke bakal aya ilham ti Gusti Allah. Dua, hiji luhur, nomor kedua kahandap. Teu dicaritakeun didi. Adapun sekitar ieu mah tetep bae ku setan. Carana kumaha aya ulah digoda ku setan? Urang lobakeun maca ta'awud ka Gusti Allah, maca la haula wala quwata illa billah ka Gusti Allah, jeung bacaan-bacaan nu urang resep. Ketika orang resep bacaan-bacaan, boh solawat, boh tasbih, boh hamdalah, setan panasin. Ngan, saukur nyingkir doang. Kalau orang gitu maca, dek, datang deh. Mual erin-erin, setan mak itu baik. Kahiji, nomor kedua ketika nyana ngadengnya suara azan. Lamun nyana ngadengnya suara azan, nyana lumpat. Satung-tung suara azan kadengnya terus baik lumpat. Ke erin, wadat, datang deh. Nu mandak nu adana ulah anu kendor-kendor sorana jelema nu adzan kendor geus Allahu Akbar Allahu Akbar cak setan aing ka tanggal lambung ge beres geus dure illallah tah geus kada ge pek deui kadinya coba lamun numbat Allahu Akbar aslina kos kitu adzan mah asli nata, kibila tu kau tu. Wah, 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 cak setan panas. Wah, panas. Asyhadu an la ilaha illallah. Wah, kapangi jadi setan. Panas. Kurang ngarumpul di gunung karang yuk. Tak ada nana pencang. Kadi tu, kadi itu, ibu adan. Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar Allah Akbar dilalagaan ku setan setan yang mulai itu ngobrol walkebel walkebel Masya Allah nailah pohara jasa setan mual mangihan Gusti kalau lobana manusia iman ka Gusti nu mantak nyana neuri riungan kieu teh setan geus gedeg bae sial taki uci sial jasa jelema dararata ngaranana ji bu ku aing di ditu digodaan ku aing di ditu digodaan ieu sekitar ieu nyana ge musyawarah bae engke geus balikna bonceng janda geus ngajeun ngaji mah ngaji bae geus SMP si kuari teh jah eta sial jasa taki uci. Ya gregetan itu nyana. Guys. Mulai nyana guys di luar ke kajen ngaji mengaji baik. Ya goda kurang. Setan. Ngan nyana guys gregetan bae aya anu salat aya anu azan aya anu pangajian tah pangajian di lembur urang anu 20-an teh setan gregetan jasa. Nyana ngabisi ke ka kiai na meninggeureun ge. Irin ngaji ngan 20-an dong irin yes. 20-an mah tepuguh tong ngaji 20-an tapi kan lamun nyana na kuat mah teu bisa setan aing mah deuk aya 20-an deuk aya 10 hiji sekalipun aing mah deuk terus bae gagah amat sia cek setan teh atuh sia ke tak mendukung mah atuh muhun ngalem sama kos gitu mah aya 2-an 3-an mah enggak aing mah teu hayang di alam ku jelema Allah. Pokoknya mah aing mah deuk sabar handai. Maju bae. Kakarek setan gedeg sial teh kiai. Kuat-kuat teuing. Kuat-kuat teuing teh si kiai. Jelemana bae ku aing gede aya di ieu lah ku aing dibisikan. Hei, ulah ngaji ulah. Ulah ngaji kantepkeun kana nyana ngocok mangga sorana nampa. Sial setan lah. Geus bae kiai na. Lamun kuat kiai na masyarakat teh bego teh setan. Ya, kos kitulah mantak jada janji wala tajidu aksarohum syakirin. Gusti coba lamun ku abdi geus digoda anak Adam ujianna lamun moal manggih anu iman nu mantak ketika manusia
Kristen, kafir, Yahudi, Buddha dan lain sebagainya. Setan geus amanin. Ya nu digoda, ya nu diolah sararya aja secara dibanteng di Tangerang, luar raji bae. Nyaritakeun pangeran-pangeran bae, sagala kredit diharam-haramkeun bae. Mantak aya bae sakpan nu kuat teh aya bae tah. Gregeteun tah setan tah. Gregeteun tah. Setan teh geus dijual, wae mah lah kreditan geus moal ngeridit aing mah. Ngeridit deui. Qala khruj minha madhuman madhura. Cek Gusti Allah, setan iblis. Ukhruj minha. Keluar siat ke surga. Madhuman madhura. Terhina dan terusir. Ini siat di surga. Gus, ulaya di surga deh. Siap buah kawara siap. Terus turunnya nah. Diturunkan di sorga pas di dasar lautan. Laman tabi'aka minhum la'amla'anna jahannama minkum ajma'in. Yakin jelma nunuturkan ka anjeun ti golongan manusia eta bakal la'amla'anna jahannama minkum. Kaulah bakal minuhan ka neraka jahanam ti golongan aranjeun kabeh jeung jelema nuturkeun ka anjeun ajmain sua kabehna. Pokona mah iblis dengekeun ku sia ieu jahanam teh bakal dipinuhan ku golongan sia iblis setan jurig neo-neo kuntil anak mamang-mang momonon. Termasuk mentabia ka jelema nuturkeun ka ajakan-ajakan sia. Ketika jelema nuturkeun ajakan sia teu daek iman ka aing jeung ka rasul aing, batur sia nu bakal jadi penghuni jahanam. Ketika ieu jelema nu tatadina iman ka aing jeung ka rasul aing kemudian digoda ku sia ngahilapna, kemudian murtad bakal jadi batur sia penghuni jahanam. Termasuk jelema-jelema nu iman ka aing ngan manehanna ngagelok ku godaan sia. Andai katana menahanana mabok, judi, maling, korupsi dan lain sebagainya bakal jadi penghuni jahanam ketika dosana aya keneh. La'am la'anna jahannama minkum ajma'in. Na'udzubillah min zalik. Mudah-mudahan urang kabehan diselametkeun tina panggoda setan, pangharu biru iblis, sehingga orang bisa ajak dina agama nu lurus, agama nu dipikaridho ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang na pamajikan urang, anak incu urang, tatangga-tatangga urang, kawau-kawau urang. Mudah-mudahan urang kabehan dibere teger dina agama Allah, agama anu lempeng. Allahumma hdina siratal mustaqim. Sing hade kos kitulah iya bahasa setan. Kuari geus turun iblis teh kahandap, tinggal urang nyaritakeun Kangjeng Nabi Adam nu masih kene di sur. Wa qala ya Adam uskun anta. Mun teu ngaji minggu hareup rugina kabina. Wallahu a'lam.